Baik, oke. Oh. Insya Allah. Si saya tuh mau hois. Pedang kudu jadi kieu. Tes kadang. Kunaon, kunaon. Coba urang kunaon jadi kieu. Oh, balik deui ya. Kok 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 kok. Oh, disengselikeun ku si eta. Ayo sih. Bapak eta teh Pak Dedi. Iya, iya Pak Dedi teh. Oh, iya Pak Dedi. Iya Pak Dedi teh ieu. Oh. Ya lain sering lagi. Engkau di mana biar di mana engkau? Apa tanya-tanya? Ya nanya atau pan bieu teh neangan. Engkau di mana? Ngapain situ tanya? Situ tidak kenal sama Oe. Oe tidak kenal sama situ. Jadi situ tidak boleh tanya. Tuh, mana mah aku-akuanan cenah ieu nu dibawa ku maneh. Oe tidak kenal ini siapa? Oe tidak kenal. Oe jalan kaki dari Cina ke Cimahi. Aduh. Jalan kaki ke Cina ke Cimahi. 3 bulan, 3 minggu, 2 hari. 3 bulan, 3 minggu, 2 hari. Heeh. Lila tuh. Oe mau nyoblos Pak Dedi. Nyoblos. Oh, nyoblos Pak Dedi. Pak Dedi. Nanti kalau ada Pak Dedi sini, Pak Dedi nongeng, oe coblos. Lain gitu nyoblosna beda deui. Aneh, aneh aya nu kieu aing mah. Apa geus lila tara nyoblos ya teh. Sarua jeung aing. Oh, makana geus lila teu nyoblos ku oe dicoblos. Oh. Kok aing kok datang ka dieu kalau ieu pan sapa dicinta. Engkau ka dieu rek panggung. Oe kesini mau nonton Bangreng. Mau nonton Bangreng jauh-jauh. Oh, Bangreng teu aya Bangreng di dieu mah. Oh, kuda Sumedang. Kuda Sumedang. Oh, kuda Lenggong. Kuda Lenggong. Ah, kuda Lenggong terkenal ke Cina. Oh, terkenal. Wah, itu. Lamun apa kuda Lenggong? Hehe, ka mana ka dieu atuh? Oh. Tidak terlihat. Banget goreng patuh. Apa nu goreng patut emang kok, sadu goreng banget kok. Iya sih ya. Saya teh kok. Oh, tidak kenal saha ieu. Kenalan dulu eta teh. Ohang. Artis eta teh kok, artis. Oh, situ artis. Heeh. Di tempat we artis kayak Jet Li, Jackie Chan kalalasep. Kalalasep di artis di Cina. Ternyata di sini artis begini. Oh iya teh anak boboho ti nu ngora. Tempat oe nya muka kayak gini pada nempel di tembok. Banget siga kieu nempel di tembok emang naon? Punten nya. Ieu mah geus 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 kanu beungeut, kanu beungeut. Heeh. Menang teh. Situ mau malah. Hah? Situ mau malah. Mau mau kunaon. Dikira oe takut. Dikira oe takut. Dikira oe takut. Oe berani. Cicing bisa teh. Aing mah pusing aing mah naon nu kieu. Itu belagu pada nama santai we lempang. Kok kok kok. Cicing tong makan nafsu keun wae sia teh. Kan bungut aing mah gulana teh. Cek ulah kitu-kitu teuing. Teu meunang Situ tidak percaya kalau oe turis dari Cina. Coba pidato bahasa Cina. Oh, bahasa Cina, oe. Kalau makan nasi, makan bahasa nasi. Cinanya itu adalah ni fan. Ni Ni fan. Oh. Makan nasi. Makan nasi. Lamun makan bubur. Ni cebur. Ya, gampang kan. Lamun teu dahar-dahar. Ni ceki. Teu dahar-dahar mah teu paingan bekang atuh. Ya bener. Eh beungeut Siohang. Hah? Ni geuleuh. Aing nyawa ti mana nih geuleuh atuh. Eta mah sarua atuh mah bahasa Sunda atuh kok. Oe datang kemari. Iya. Oe mau belajar lagu Sunda. Oh, lagu Sunda. Karena oe masih punya saudara di Ambon. Mas udah kumaha aing mah. Lagu Sunda tapi saudarana di Ambon. Aing sia lieu kumaha. Punten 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 meunang teh nyentang sieun. Eh, ulah. Saudara oe, saudara oe sekarang di Ambon. Sekarang di Ambon. Tapi saudara oe lahirnya dari Medan. Terus hubunganna naon? Ah, Asa beuki jauh aing mah lieur. tapi bapaknya saudara Oe itu dari Tasik. Oh. Nah, ibunya di Sumedang. Oh, Nah, jadi bapak sama ibunya itu jadi tadang. Oh, blasteran jadi tadang. Tasik Sumedang. Tasik Sumedang. Oh, matak naon tak tadi langsung we Tasik jeung Sumedang. Oh, tidak bisa. Tidak bisa. Nya. Halus malapa gedang. Lu apa malapa gedang? Tahu. Bangunan kumaha, apa boleh itu suku kulilingan Iya. ka pugu. Karena oe tahu sisi nilan suna oe tahu. Naon? Apa sisi? Yang bangkong, bangkong keces ke astana. Heeh. Yuk uang lojong keluarga belencana. Apa? Anak hiji tama manis, Anak hiji tama dua manis. tama gaya, Tama gaya. anak tilu kalungan. Nah, di kalungan. Silahna di kalungan. Oh, Silahna. Ah, Oh, silah mana? Kabeh belegug. Oh, di kalungan. Supaya teh anakan deui. Ah, ah. Pinter. 10 jeung 15. 10 jeung 15. Di jumlah jadi salawe. Nya. Teu boga sulut, teu boga beas. Nya. Pamajikan lagu. Oh, siap. Teu meunang jorang, teu meunang. Loba barudak. Jorang kumaha? Teu jolak, we teu jolak. Ah, Teu jolak we. cik, dap ai sisinaran mah Murwakanti. Sok. Ah, Sok. Naon? Sisinera itu Murwacaraka. Murwakanti. Murwakanti. Ya, Murwakanti. 10 jeung 15. 15. Di jumlah jadi salawe. We. We. Teu boga sulut, teu boga beas. As. Pamajikan ngajak. Tuh, eta eta Ngajak eta naon sih? eta palba eta. Palba eta bici. Ngajak naon? Bicilakaeun. Mantakna dengekeun heula. Maraneh mah ciga netizen ningali judul jeung thumbnail geus alamek. Oh. 10 jeung 15 di jumlah jadi salawe, teu boga sulut, teu boga beas, pamajikan ngajak ka lebe. Oh. Menta disalahkeun. Oh, menta disalahkeun. Mang Ojo jeung Mang Uju. Nya. Rek meuli aloji eje. Heeh. Nu ngejo teu di baju, susuna digenyol eme. Eh, Kusaha? Kusaha? Bisa. Susuna kusaha di kunyona sia teh? Digenyol eme. Eh, oh, ome. Ku eme. Sungai teh kumaneh? Ditaksiran, ditaksiran. Ditaksiran, ditaksiran. Sila botak disisiran. Disisiran kumaha pan botak. Oh, juga teu ngarti. Cikan lagu Sunda, cik. Lagu Sunda. Ulah ceuli. Tong dicengceli kan pada di Mulyadi anu bagus. Eh, mun di Jawa nyangga. Make nyamat. Tawakan nyamat, eh diajar mah. Contohan hang, contohan. Nengkeun, nengkeun, nengkeun. Kumaha nadana? Oh. Teu kudu tuh. Kudu tanda tangan. Katanya suruh ditulutan. Itu laguna, laguna, Oh, lain dehem laguna. mah. Kalah kasut kan. Eh, Ulah ceuli nah eta. Tong di kalah molor. Aing kok kalah kasare begadang. Oh, geus nonton poli. Nonton poli. Poli yang barat. Ulah ceuli. Oke. Ulah tarik teuing luhur teuing hanapan. Hanapan. Oke. Sok. Ulah tarik kene Hanapan. Luhur kene hanapan deui. Ulah Ceuli. Eta teh singkon luhur kene teh Luhur hanapan kene hanap deui. Ulah ceuli. Masih kene luhur hanapan deui. Ulah ceuli. Masih kene luhur eta hanapan. Ulah ceuli. Ya, Hah? Nadana lain engkona. Nadana lain engkona kalah kabeuki hanap. Tadi tidak kehanap. Maksud Sora. sora Oh, nada na nada. Oh, oke. U u u u u Demikian tadi lagu. persembahan dari kebun binatang. Aku Oh, jadi monyet. Oh, aduh, au, au. Anu, oh. Naon? Tangan owe mana? Hah? Tangan owe mana? Tangan? Tangan owe sebelah lagi. Tangan. Oh, leungeun tadi. Tadi kumaha sih? Tadi tadi di mana? Tadi gini. Heeh. Terus owe masuk gini. Heeh. Terus hilang. Tangan owe mana? Sing jelas tadi di mana? Tadi di sini. Ya. Owe diajak nyanyi. Heeh. Terus owe masuk sini. Masuk. Tangan owe oh ini. Naon atuh nyanyi jeung asup ka dinya tiris kumaha? Anu bener laguna. Nu bener. Lagu lagu naon atuh? Sok anu apa? Lagu Sunda. Ah, lagu Sunda. Lagu Sunda. Domba-domba sia. Kuring. Iya, aing kesel aing ka sia eh. Tiraha domba sia. Kira kira. Kesel pokoknya mah aing. Apana owe teu boga domba, nu boga si ieu berarti domba sia. Kecuali owe boga domba, domba kuring. Oh, teu boga domba. Oh, teu boga domba. Pan ieu mah laguna. Aya hiji domba leueuh ku owe. Eh, Maksudnya di kawinkeun. oh dikawinkeun. Tapi geus dijual. Cing cing lagu cing lagu Cina heula lagu Cina aing mah penasaran. Lagu Cina. Oh, bisa Lagu Cina. Oh, aini sing peng peng. Miyeng senai li pong heng. Mimi piao na si yang menau ni xiao ni hao lu. Rapna. Miao miao cici lari yao. Mi piao li yang tai. Mi xiang tai. Mi mi pao si. Cebok kambing cebokan. Kita judulna orok ngisi. Oh, lagu orok ngisi. Pantesan aya yang tai jeung cebokan. Bener, bener. Kan karena jelas Cit cici lalang si sosolodotan. Aya ucing. Pop pop pop. Kulang naik, naik hiji deui. Nah. Cit cit cici ah naik satu hiji deui. Cit cici ah naik deui hiji deui. Cit cici cici lala cit naik naik. Sia naik kaluhur. Eh, eh. Di dieu jam naik di luhur masih labung. Iya, iya. Cici lalang se sosolodotan. Aya ucing dadi kalungan. Solong ke kiri, solong ke kanan. Hei demani ni caken caken. Ah, enakan. Sakali deui, Sakali deui. Sakali deui. Sakali deui. Oh, lamun sakali deui turun setengah. Turun. Cici lalang se sosolodotan. Aya ucing dadi karungan. Solong ke kiri, solong ke kanan. Hei demani ni caken caken. Enakan. Paling dieu sakali deui saur nu paling dieu, paling dieu. Cici lalang se sosolodotan. Aya ucing dadi karungan. Solong ke kiri, solong ke kanan. Hei demani ni caken caken. Paling ditu kumaha? Cici lalang se sosolodotan. Aya ucing dadi karungan. Solong ke kiri, solong ke kanan. Hei demani ni caken caken. Pak Dedi. Cici lalang se sosolodotan. Aya ucing dadi kalungan. Solong ke kiri, solong ke kanan. Hei demani ni caken caken. Pak Dewan, Pak Dewan. Cici lalang se sosolodotan. Aya ucing dadi kalungan. Solong ke kiri, solong ke kanan.